warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sampes. Simkuring bade midangkeun hiji dongeng anu judulna Lutung Kasarung. Kacaturkeun di nagara Pasir Batak, Prabu Tapak Ageng ti Prameswari Nitiswari kagungan putri 7. Nu cikal kakasihna Purbararang, ngadika Purba Endah, Purba Dewata, Purba Kancana, Purba Manik, Purba Leuwih, jeung nu bungsu Purbasari anu geulis kawanti-wanti endah kabina-bina. Geulis bawani ngajadi endah tae pakadana. Maraos parantos sepuh Prabu Tapak Ageng sajanicikeun diri rek tatapa di leuweung. Ngan samemeh niang anjeunna ngangkir heula ka para putrina. Anaking ama ayeuna geus kolot seja nicikeun diri rek tatapa di leuweung. Ngan samemeh niang ama rek amanat heula. Purbararang hidup salaku anak cikal nu ama arek dijadikeun panasehat nagara. Sedengkeun anu kapapancenan jadi ratu pikeun ngaheuyeup dayeung molah nagara nya hidup Purbasari putri bungsu aman. Atuh mun nasabah bae Purbararang asa kaenghang amanahna teu katahan, asa dihina, asa ditincak hulu. Purbasari diusir ti dayeuh, dibuang ka Gunung Cukup. Kacaturkeun di kahyangan Guru Minda Putra Cikal Titisari Heuryang Tunggal anu katolah kacida kasepna. Manehna dititah ku Sunan Agung neangan pijodoheun. Tapi dina rupa lutung anu kacida goreng patutna. Kocap deui di sisi leuweung Aki Panyumpit dititah neangan lutung ku Prabu Tapak Ageng. Aki Panyumpit gasik ngasruk leuweung neangan lutung. Tapi dadak sakala leuweung jadi tiiseun taya sasatoan. Barora asa tong kaya ning peucang jeung lutung, sireum oge taya nu ngarai hiji-hiji acan. Aki Panyumpit teh meh pegat panghareupan. Barang rek mulang dina tangkameun